Astagfirullahaladzim, naon eta? Astagfirullahaladzim, naon eta? Wah. Saha eta? Turun ka dieu. Eh, sia kos nu wani wae ka aing. Itu duren. Lain goblok, lain. Aing jin. Hah? Jin di mana sia? Turun ka dieu. Kepo sia mah goblok. Wani ka dieu turun. Hajar urang. Ayo. Arek mere naon sia kita turun ka aing. Ya duren alaeun. Goblok heula nitah. Edeung aing arek turun heula. Turun ka dieu. Edeung. Hayang nenyo aing mah sia kudu muka baju. Hah? Muka baju? Buka baju sia, ayo buru. Sia wa eta beuteung sia kumaha? Semar belegug. Ayo, naon deui? Eta tuna heula atuh baskom dina beuteung. Teu bisa anjing ngiwang geus di dieu na. Oh, buka kolor sia. Buka kolor. Buka. Nah, geus. Make paspor. Naon passwordna? Nyanyi sia. Nyanyi naon? Nyanyi naon we, nu penting mah geunaheun. Aing lagu naon maneh? Sok, ka dieu. Lagu ayeuna. Nu kumaha? Anu budak sok dia jogedan dina TikTok nih. Oh, anu lagu kieu lin. Jamet kudaci. Jamet kudaci. Si Ajin kos tarasi. Gitu. Hai. Hai. Saha eta? Aing tadi nu nanya ka mana? Oh, iya ya. Jin lain eta? Aing goblok. Naon? Jelema? Superman. Eta saha? Jin ti mana? Ti Baghdad apa di mana? Turunan mah turunan Baghdad. Heeh. Sebab indung aing baheula jadi TKW. Aing mah jeung Sunda. Oh, jin. Kenalan heula. Ngaran maneh? Kabayan. Oh. Ngaran urang mah jin we. Jin, jin doang. Di pada kieu mah urang duduluran we heuh. Ayo, ayo. Urang di pada oke urang bisa butuh tinggal manggil maneh. Siap, ayo, siap, siap. Ya. Dulur ayeuna. Dulur ayeuna mah. Oke. Jadinya jadi bos anak buahna. Urang jadi bos ini anak jadi buah anak buah. Oh, siap. Ya. Jin jeung jelema mah mulian jelema nya. Ah. Oh. Siap nya. Siap. Jin, maneh bisa teu nulungan urang? Bisa aing ngamenahkeun negara oge bisa. Kayak di saat kurang dibutuhkan maneh kudu bisa nya. Bisa. Heuh. Ya. Bisa. Heuh. Geus kitu we. Geroan we aing. Heuh. Geroan aku kumaha? Password, password. Password, heuh, urang geus apal nya. Heeh. Oh, ke kurang di geroan maneh lamun urang butuh bantuan heuh. Aing nya cancel aja balik. Siap. Anjing. Kemana eta jin? Jin teh ke rumah korang patut bisa ngaleungit teh. Anjing. Ai, anjing. Aduh nakol ya. Pan aing teh aya deket sia goblok, ulah sok ngomong sembarangan sia. Hampura, hampura. Hampura. Oh, dihampura aing. Kabayan. Astagfirullahaladzim. Borok kokok teh naonan cenah eta. Anu itu, Bah. Anu anu Jin. Jan jan jin barokok. Kemana ya itu baju? Hei, leungit aing mah. Aduh. Nah, bajunya. Cek si Kabayan. Aku mohon, sayangilah diriku di dalam hidupmu. Eta baju akang lain. Nuhun. Bikeun. Aing mah gagang ieu. Orang kitu isin atuh. Dihitung. Bari ka mana? Bari neangan abah. Neangan abah. Mohon. Emang abahna ka mana? Ningalikeun. Tadi mah ningali ka lebak. Ka lebak? Heeh. Ka lebak itu. Kenapa tuh ya mending abah heula nya? Heeh, sok. Urang ka dieu lah yuk. Ka mana Kang Bayang? Ka itu. Ayo atuh. Iya, leungeun mika geus ieu amit ih. Akang teh macul wae ku abah. Lah jauh. Kang. Ayo. Ih, naon ya, Kang? Eh, si Kabayan. Hitung. Mohon Akang. Naon Kabayan nih? Aing naon neangan apa di? Ya perlu tadi nama Akang Kabayan. Eh, perlu naon di? Aduh, nih hitung hampura, hampura. Kasar Kang Bayar mah ih. Atuh dah ieu teh bau bau teuing atuh dah ih. Emang teu kuat. Mabuk naon dia ta? Tadi heeh, cubung naon segala dihakan we atuh. Kayak hayam. Yuh ada teu bau cikur oge eta. Gitu. Nanti kan. Deung. No, sakabayan. Sia mah kos ucing wae. Hampura, hampura, hampura. Hampura jin. Hampura. Astagfirullahaladzim. Borokok kabayan mending Abah, abah, astagfirullahaladzim ngitung. Anu ngitung. Ayo siap balik. Abah, aduh hampura abah. Borokok maneh di kabayan naon duaan di dieu. Pamali kenyuhan, nyuhan nyuhan. Neangan abah ka ditu ka dieu. Hampura bah. Borokok balik. Heeh, arek. Heeh. Salah, salah bah, ayo tah. Saha ieu nu mindahkeun? Itu pan emang di dieu bah, tadi ge. Borokok mah. Nyalahkeun saung. Dasar si Abah aing keur genah-genah bobogohan di dieu. Si Abah mah goreng adat di mana? Heh, aing dipanggil si Jin. Hah. Jamet kudasi, jamet kudasi, jamet kudasi, jamet kudasi. Astagfirullahaladzim. Goblok siapa kabayan? Aing keur nginum diganggil. Bedul ieu, ceng nginum mah gede amat. Pan aing mah jin meureun. Geudong. Aya naon di? Urang hayang pangarengkeun itu si Abah tuh. Mana? Tuh, itu si Abah jeung si itu. Si Iteung si Abah na? Dua-duana lah. Si Abah aku si urang keur geuna-geuna mojok di dieu. Eh si Abah di motor. Siap. Hah? Jin. Aja ada mah sliding. Siap. Hah? Wah. Bah, Ringkas. Sa, atuh bah, turun ke sekolah ting abah. Astagfirullahaladzim. Gagal aing mah. Rek menang gumurih teh lah. Rek kaburu Heuh, si Abah. Balik ah, aing mah.